karuang teu acan. Hapunten kapengkeran ieu teh nu leres tos tuang teu acan. Ke kapan Taufik kenal? Geningan boga tatangga teh gede wadul jenderal. Kunaon gede wadulna eueuh rumus ya urang Cimuleuis wayah kieu can dahar eueuh rumus. Lain memang urang Sunda mah daharna sakali. Isuk-isuk ngaranna mumuluk, beurang ngawadang, sore karek. Bener teu? Isuk-isuk sing tarik, isuk-isuk berang sore sorabi tilu teu disebut bubur teu disebut kupat tahu teu disebut soto teu disebut can mangi kejo akeul can disebut dahar. Jadi ciri orang Sunda disebut dahar bere kejo akeul. Karek disebut bari jeung kadienakeun geus teu barisa ngakeul kejo. Ya kudu dibenerkeun. Ini pengetahuan. Hal inilah yang harus diperbaiki oleh pemimpin pada rakyatnya. Apa sih yang terjadi di negeri ini adalah salah dalam tata kelola nasi. Kejo teh kudu diisikan. Aing mengerti mungkin. Naon cenah? Diisikan. Geus diisikan kudu digigihan. Bener teh? Geus digigihan kudu dikari. Proses ngisikan nurunkeun kadar gula. Proses ngagigihan nurunkeun kadar gula. Ngarih nurunkeun kadar gula. Terus diasakeun engke digeber-geber. Make ngakeul na make ngakeul na make pangari. Dinudul eta durang nyerap kadar air. Eta hihit ngahiberkeun kadar gula. Hejo dihakan ngeunah kanu rasana dahar kejona saeutik. Geus dahar kejo saeutik terus macul, ngabeca, manggul, olahraga, ka sawah, ka kebon, moal aya penyakit gula. Mager kejo diasukeun ka nu Magicom. 3 poe teu diganti-ganti. Geus ngahakan kejo make asin. Kejo na loba, asin na loba. Ngajedog terus main TikTok. Bener teu? Kaharti teu? Anggota dewan asup ka ruangan. Pak Haji asup ka ruangan. Pak Buki asup ka ruangan terus di ASEAN nunutan mantake umurna parono. Bener teh? Teu digerakkeun. Coba engke malamun anggota dewan teu asup ka ruang, teu waka ti imah, teu waka asup ka ruang, nguriling heula meme ka kantor dewan teh amprokan ma ici, ma ana, binyai, bimimin tanya boga beas atawa henteu. Kaluarkeun isi dompetna duit reses siga Pak Taufik 50 juta reses teh. Duit perjalanan dinas, bikeun berkah. Didoakeun kumaha icih teh, didoakeun ayeuna jadi anggota DPRD provinsi tahun hareup mah DPR RI. Gitu, bener tuh. Gitu didoakeun. Tapi lamun kaluar nati peuting kabraga jam 11 mere 200 teh minta entip deui. Bener tak? Bener tak? Ari anggota DPR perlu ka klub malam? Perlu ka tempat PSK? Perlu da eta teh rakyat urang. Nek nu bener, arek nu teu bener, rakyat urang Sunda tugas urang lain ngagorengkeun tapi menerkeun. Carana kumaha kieu? Engke bakal aya surat edaran praksi.
Diinstruksikan pada seluruh anggota fraksi Gerindra agar seminggu 3 kali keluar jam 10 malam. Temui wanita-wanita malam itu, sapa dengan cinta. Keren teh. Diamprokan tah cetitin teh. Neng nonoi teh. Ditanya, tos kenging langganan teh acan. Sumuhun cenah puguh ieu teh dugi tabat sabu 10 wengi cenah teu acan aya langganan hiji-hiji acan di sudut tegak gerbong yang tak terpakai, perempuan bermake up tebal dengan rokok di tangan menunggu anggota dewan datang ku Pak Haji Nuwiti umroh teh ditaros gaduh putra sabaraha hiji neng nonoi teh 4 sahara mana duka dan nu jelas mah harita teh rombongan dewan jadi kudu kumaha kaharep di provinsi nyeun anggaran penanganan wanita yang terabaikan. Kumaha carana sampeurkeun wengi ieu ti Bapak Ketua Fraksi ti Sekretaris Fraksi sabaraha 2 juta. Terus nanatangan pernyataan wayahna kanggo 2 minggueun tong praktek linggih di bumi. Keren teh. Keren teh. Sok dijajabkeun ka ku mobil dewan. Jajabkeun ka bumina tingali 2 minggu tingali perjalananna titah RT na awasi ya 2 minggu tong ka mamana. Engke mau bisa mah eta nu mikir muda nu 2 juta dipake dagang lote. Jadi rengse teu masalah. Rengse teu masalah. Jadi nu teu meunang mah diasaan. Jadi lamun dibere sina balik cicing di imah maraban anakna jeung teu ngasaan eta teh hebat dewa penolong. Eta nu disebut lalaki langit lalanang jagat. Lamun terus diasaan lalaki langit lalanang bejat. Setuju tuh? Kudu tuh. Kudu. Setiap anak sekolah setiap siang makan siang gratis. Negara menyiapkan dan minum susu, makan daging, proteinnya kudu cukup. Disengsirikeun eta nu nyengsirikeun teh sieun anggaranana kacokot aing nyaho. Bisa sabab naon kuring pernah ngalakonan eta anak aing sakola kabeh di Purwakarta baheula dibere enog tengah poe dibere dahar ku pamarentah bisa pada Kabupaten Leutik asal daek. Perlu dong kita juga bukan hanya minta dipilih, kita juga meminta para anggota fraksi Gerindra kritis pada anggaran agar berpihak pada rakyat. Betul tidak? Betul tidak? Wah, gitu. Nah, ai Kang Dedi teh naon cenah teh? Hei, urang Sunda. Anda kuring nyarita, Pak Prabowo di Picinta kurang mana? Sunda. Jawab, kurang mana? Di kurang mana? Kurang Sunda. Sabab Pak Prabowo nyunda rasa jeung cintana. Cicingna ge di hambalan, spiritna ge spirit nage mau tadi nyaritakeun naon ai lagu tadi teh nyaritakeun pengembaraan seorang kesatria. Penggembaraan anak kumaha tadi kan ai nyaritakeun kesatria terusir dari tempat tinggalnya, terusir dari kesatuannya, pergi dia keluar. Semua teman-temannya meninggalkan kecuali yang setia. Orang yang mendekat kemudian menjauh. Tetapi kesatria itu dia tetap ingin kembali, dan peristiwa itu hanya dialami oleh 2 orang manusia Indonesia yang hebat. Siapa itu? Baharudin Yusuf Habibie ketika di Jerman dia memilih balik. Benar tak? Siga Ainun kaos kaki dipangmukakeun eureum dinu kedokteran ngingetkeun salaki nginum obat. Salaki maca teu pundung cicing ngilu sare, cicing penuh keprihatinan. Siga Ainun atuh. Jadi lamun ayeuna salakina siga kitu nya tarima we eta mah pariuk mamih kekep. Nah, nanti Pak Taufik dan istrinya itu kayak Habibie dan Ainun, lihat romantis begitu. Top. Ada bulan itu. Ini teh serius ya teh, lain fitnah.
Nah, kemudian yang kedua siapa? Lamun dipilih Pak Prabowo cicing ya di luar negeri. Duit boga. Bener nggak? Duit boga, perusahaan di luar negeri pertambangan minyak ayah. Cicing di apartemen. Bisa kawin kanu geulis ka sawah oge, duda. Kayak kita tondokan terus ge. Duda, bener tak? Tapi apa yang dilakukan oleh dia? Dia tetap mencintai Indonesia, pilih kembali ke Indonesia apapun resikonya. Mendirikan partai. Dan saya ngomong di vlog saya tanya, Pak, kenapa Bapak pilih tinggal di Hambalang? Di sebuah kampung yang terpencil dalam sebuah bukit gunung. Di lingkungannya dia kembangkan peternakan perikanan. Di lingkungannya semut pun tidak boleh diinjak. Di lingkungannya ular pun tidak boleh dibunuh. Di lingkungannya ketika celeng dikejar oleh pemburu maka dia lari ke rumahnya Pak di Hambalang. Pertanyaannya adalah, orang yang setiap hari ngomong rakyat, membela rakyat kecil, ada nggak yang hidup di tengah perkampungan? Tidak ada. Ada Pak Taufik. Yang lainnya tinggal di Jakarta, rumahnya dijaga, atau tinggal di apartemen. Dia memilih di situ. Dan milih di situ dalam keadaan sendiri dan dalam kesendirian. Saya katakan, orang sendiri dan dalam kesendirian maka otaknya akan bisa melihat masa depan. Kenapa? Tidur-tidurnya tidak terganggu, renungannya tidak pernah dia ada yang mencolek sedikit pun. Fokusnya hanya satu, negara, rakyat, negara, rakyat. Terus orang mempermasalahkan status dudanya. Emang ada urusan apa duda dengan kepala negara? Dan saya katakan, dia adalah orang kaya, seorang jenderal yang punya cinta. Apa punya cintanya? Perceraiannya bukan karena perselisihan, tapi karena politik. Dan dia memilih sendiri tidak mencintai wanita lain lagi, dibanding dengan kawin dan kawin lagi. Mana yang lebih terhormat? Orang yang menyendiri karena cinta pada istrinya dan keadaan tidak membuatnya bersatu, atau orang yang ganti-ganti istri dalam setiap waktu? Betul tidak? Mana yang lebih terhormat? Memilih dalam kesendirian karena cinta, atau baru istri sakit seminggu dia sudah cari pengganti yang lain? Atau setiap kunjungan ganti-ganti istri? Mana yang lebih hebat? Yang menyendiri? Yang menyendiri jadi nggak ada masalah. Sehingga apa filosofinya? Orang mempermasalahkan kalau kepala negara nanti tidak punya ibu negara karena duda. Anda salah. Prabowo Subianto menganggap seluruh perempuan Indonesia adalah ibu negara. Anda pilih mana? Pemimpin mengistimewakan satu istri, tapi pemimpin mengistimewakan seluruh wanita Indonesia. Karena yang diistimewakan seluruh wanita Indonesia, maka ke depan tidak boleh lagi ada ibu-ibu yang celana dalamnya robek. Setuju? Tidak boleh lagi ada ibu-ibu yang BH-nya pegat. Nanti setiap RT harus mendata berapa jumlah janda di tempat Anda, berapa yang usianya 60 tahun ke atas, itu bagian RT, Linmas, Hansip. Bagaimana yang umur 40 tahun ke bawah, itu saya nanti yang mengunjunginya. Tepuk tangan semuanya. Bahagia, semangat. Dan saya juga punya calon menteri baru. Kalau Pak Prabowo jadi presiden, dia menterinya. Silakan Pak Menteri.